Pisang coklat aing. Waduh, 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 Mang James euy. Boga nu kieu di mana Pisang ye? Coklat aing mah ti bipiah ya belum. Jiga ngeunah euy cing biasana je. Bangkakan. Kieu maksud aing teh. Mang James ka dieu teh nya. Aya tanyakeun. PR boga budak boga PR ieu teh. Ah, sia mah nanyakeun ka aing. Ka bapak ibu guru sia belum. Sugan Mang James apal ieu mah. Waduh. Kesukaan monyet titik-titik jawabannya teh pisang coklat cenah. Alah gitu. Monyet paling suka tuh makan pisang coklat. Teu percaya aing mah budak maneh ngajawab gitu. Teu percaya kumaha? Mana itu soalnya? Tah. Hah? Nanti pamer aing. Tah. Nah, tadi. Monyet ya, kesukaannya makan makan titik-titik. Di usia eta di usia aja budak. Heeh. Kesukaannya makan pisang sia budak. Nah, Budak siapa geus bener. Ini Saya parah. minta bahan jadi pisang coklat juga apa ya bisa. Tenang, tenang.